بسم الله الرحمن الرحيم. Hudang ti kubur tetelah jalma jadi rupa-rupa tesarua jeung asalna sakumaha ge amalna. Hiji awak ngaguruntul, gulang guling awak wungkul, nukitu goreng kabatur, jeung tatangga embung akur. Ari anu kaduana jeung babi taya bedana, bari diaja tilu nu beutengna kembung, eusina ku seneurung kana zakat eta embung, akhirna bakal kaduhung. Ari anu kaopatna geuting ngocor ti bahamna, akibatna tejujur dina dagangna. Ari anu kalimana awak kacida bauna, nu maksiat di dunyana cilaka di akhiratna. Ari anu kagenepna jalma gorong beungna, saksi palsu di dunyana cilaka di akhiratna. Tujuh jalma teletahan nyerina teka tulungan, kana bener tenyaksian hente sian ku pangeran. Dalapan uju jungkiran parji nabi jilnanahan, kana zina dilakonan hente sian ku pangeran. Salapan u banget hideung ari beteng kembung pisan, eusina ku seneurung harta yatim digugulung. Sapuluh corob jeung ler panunga nyerikeun kolotna, goreng ka indung bapakna jaga nu bakal cilaka. Sabelas jalma sihungan ari beteng kembung pisan, nukitu sok mabok-mabokan jeung arak jadi langganan. Ari kadua belasna cahaya lir bulan purnama, nu soleh loba amalna bager tur sae ahlakna. Judulna ieu naldoman bade ngageuing pikiran, sina inget kadauhan Nabi Muhammad junjunan, kumaca ieu pepelin.